Panganten jalur istri dipasihan heula. Mohon tiasa panginten insyaallah kanggo para panitia diatur kanggo Bapak Ibu sadayana bade ngiring, ngiring dina partisipasi sawer panganten. Cepengan mohon. Mamah, Pak Adang pasihan mah. Bapak Adang pasihan mangga. Pak Adang kalih Ibu Eni. Bu, maaf ini tolong dipegangin aja dulu. Sok. Iya. Mamah, mamah nyandak. Sok. Sok. Cakatkan dari dia ya. Tos. Ngawilujengkeun kanggo sadaya kadang wargi sapanginten para tatamu nu nuju tuang leueut. Mangga insyaallah panginten saatosna saur panganten nu bade musafahah diantos insyaallah di pelaminan. Mangga urang kawitan teh. Bunda mangga nyangakeun ah kanggo Iya. Bunda. Bismillah urang kawitan nyebat asmana nu agung. Ka Allah Ghafurur Rahim sembaheun urang sadaya. Puja puji mung ka Gusti nu nyepeng sadaya alam hakim di yaumal akhir. Mung ka Gusti urang tumut neda pitulung pancaring hidup ginanjar bagja tepuk rabi jatuh rami. Muka lembaran carita natrat dina rumah tangga. Sakitu nu kapihatur mugia aya berkahna kangge panganten acan sakalian amin ya robbal alamin. Wur awur sawerna di awur awur wur awur sawerna di awur awur tong papisah bisi pajauh tampian tong papisah bisi palih dia tampian wur awur na di awur awur wur awur lalaunan. Atas ya teh. Atas. Atas. Luar biasa. Saha eta nu kenging? Neng, apa aya hadiahan teh dina sawer panganten bilih aya? Door prize aya teu? Teu aya. Bilih aya kuponan teu aya?